sama kabeh hatur bapak diterima jang tekantun atuh ka emak diterima jang kunaon dawala sedap mak tadi ka kuping ku emak abdi kikian teh pedah emak inung samperan sanes mak demi Allah abdi mama sanes emak di aku inung lahir batin anu wajib dihormat ku jisim abdi kunaon atuh dawala sedap kunaon sia sagelo-gelona ge aing moal nepi ka ngahamplas tangkal kalapa tong ka mana karep ngabohong teh dileuwihan wae maka jeung dihormat lain bendera kana omongan dileuwihan aya duit dikurangan wae ai jelek sia ajeng-ajeng nanaon aya kitu patut mah tuh pak kana kitu pak geus jang dawala jang tong saruana cuy ngaruh gitu pak lain gitu aya kadi kudu mere contoh hade kadi teh lain ieu mah mere contoh teu ejreug da sia ge sarua teu ejreug bro budak-budak teu sia balong batur dibedah-bedahkeun aing mah ngabedahkeun balong satu teh dititah kudu gablegna da lauk nama teu dibawa dihantar ku manehna ieu we penyebar hoak ngajeurkeun aing nu ngabedah-bedahkeun make uteung da aing apal naon merong tak tanya heula tuh Kang da aing eling kene popoean make diletakkan ku saha diletakkan ku si gareng atuh nuduh ka aing da tadi mah boh nih tong ka mana karep ente ngomong bro dawala ayeuna lain dawa kamari anu dijejek ngajedong anu dicarek cicing moal ngajedong nu kieu cicing eta epesan sia mah so kayak ya kana bener masih dawala wani nying hareup bayar 5.000 teu gablek goblok jang dawala tengeunah teu da fitnah nyebar fitnah cing inget sasanget-sanget na leuweung moal sanget tibatan sungut sanajan ente heureuy sanajan heureuy tapi lamun katarimana serius majarkeun aing deling kalakah molor kadenge meureun ku si laing bieu ceuk sinen jeung alok sanajan dina wangunan rumpaka lagu tapi eusina mah mungguhing jero lamun can kapali ceuk alok jeung sinen bieu ulah wakasuka seuri lamun can panggih jeung jati diri eta di mana-mana geus apa kana jati diri maka seuri dina sanubari luyu jeung kajadian si laing ayeuna tah si laing teh geus leungiteun jati diri oh iya ciri anu mandiri anu ngancik dan diri si laing geus leungit lali kana purwa daksina purwa wiwitan daksina wakasanana poho si laing teh kana kawajiban manusia yen manusia teh wajibna teh nyaahan dedekan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajait kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyangan kanu poekeun nganteur kanu sieun eta kawajiban manusia laras anu tungtungna si laing jati kasilih ku junti nu nya di lain-lain nu lain di nya orayan di baleuli datang orayaan di tengeulan eta sumohon Pak dingikeun sia cicing tah dewek moal mempersoalkeun kalakuan si laing anu geus-geus ngan dewek rek wawadi eta kalakuan si laing anu geus teh kudu jadi enteung keur si laing laras jadi ilmu sabab anu kadeuleu nu katempo jeung nu karasa kudu jadi ilmu lamun teu jadi ilmu rugi semohon tak dewek rek nanyakeun ka si lain sabab naon hakim geus netepkeun sagala rupa kajadian moal jadi tanpa sabab moal aya hasib lamun eueuh seuneu semohon tah lamun
lamun aya naon-naon si lain teh ngomong ka dewek da dewek teh goreng-goreng oge bapak si lain buruk-buruk papan jati dewek teh kalau si lain bapak si lain lamun aya naon-naon meureun bisa batur pakumaha jeung dewek lamun aya kahayang pek geura ngomong anu kadada anu kaduga ku dewek meureunan dilaksanakeun lamun henteu mah wayahna da kayaan dewek saperti kieu pek pok jeung prak naon kahayang si lain cik jawab sia tong totonyok atuh ngajedong sia ngajedong ai babatok sia aing ke dinas teh seteuri wae babatok sia abina-bina teuing heureuy teh mana wae sok gak ngomong hatur sewu nuhun laksa keti kabingahan ka bapa anu parantos masihan kasempetan kanggo dawala dina waktos ayeuna bade ngadugikeun sakumaha pamadegan atanapi pamenak si dawala teu sok nanging sateu acana jisim abdi hapunten ka bapa yeuh dina mangsa jisim abdi kikieuan ayeuna bapa kasinggung hapunten pak oge ka emak teu naon jang dewek geus jadi lautan hampura cuy semohon atuh ka aka hampura ye aka tiada maaf bagimu senyummu adalah tangisku cek aing montong horoy ngalonyeng akang atuh dinas pak tong perongos wae pak bisa setruk porongos kumaha teh aya naon si dawala ayeuna kikian laras tadi sakumaha saur bapak yen moal aya haseup lamun eueuh seuneu tah kunaon si dawala kitu sabarana ieu teh kapungkur bapak di dagoan ti bareto di tunggu ti kapungkur di anti ti bihari si dawala ditalek ieu teh kahayang mah ti baheula dah matak naon dawala kikian teh saolah-olah dawala teh demo ka bapak ulu aya naon si lain teh make jeung demo ka dewek emang na aing teh naon sih make jeung demo aing teh korupsi sanes korupsi margi bapak teh kepala keluarga anu wajib kuninga naon kahayang anak mah heuh naon tah kitu atuh tanya naon kahayang naon kahayang teh boah yang mio sia teh nah leuwih ti mio aing mah naon ieu kejadian salaresna ratusan tahun kapengker doh ratusan tahun kapengker malahan ribuan tahun lah dihitung-hitung mah ulu mama tacan aya jauh keneh mama ribuan tahun ka tukang sumohon naon emot keneh bapak kapungkur naon dina mangsa kapungkur bapak nuju ngalalana di jagat raya pramudita ieu jelema tacan aya lintang ti urang letiluan bapak silawa adawala si aka si kuring jeung si gareng opatan masih keneh nongtoreng kana ceuli pak inget keneh hari tetep poe rebo dina wanci nyaeta pecat sawet lamun ayeuna mah jam 10 jam 11 beurang bapak ngobrol sareng abdi si aka harita teh keur lalangiran si gareng keur neangan gaang tuluy tah sumpanen bapak harita ngomong kungsi nyarios ka abdi jang dawala ceuk bapak ayeuna cenah urang apruk-aprukan sangsara nyang salamani sabab itu tugas bapak saur bapak kapungkur tah engke mah cenah si laing dina waktuna mah cenah si laing teh bakal menang bagean si laing teh bakal menang cenah ti dewek menang jatah da sabenerna mah dewek teh lamun maneh hayang apa cenah dewek teh lain urang dunya saur bapak kapungkur tuluy tah dewek teh lain urang dunya saur bapak kapungkur dewek teh cenah saur bapak teh urang sawarga maniloka dah tuluy tah
tidinya isi kuring nong toreng keneh nepi ka ayeuna bisi abdi bakal jen bapak teh urang sawarga Maniloka tiba heula nepi ka ayeuna jen padi tanda tanya bener gitu bapak teh urang sawarga teu aya bukti anu kuat pikeun nentukeun yen bapak teh urang sawarga. Nah ieu teh pambibit wungku ka Sidawala, nah ieu teh pambibit wungku ka Sia Kacepot, kabeh ka anak-anak bapak supaya kabeh nurut. Mana buktina geuningan ongkoh menang jatah tapi mana buktina tiba heula nepi ka ayeuna can aya buktina. Nah bener bapak teh anak ti sawarga Maniloka. Boga hak Sidawala, geus kesel aing jadi jelema sangsara teh. Geus kesel di si abdi teh Pak. Da ieu mah jelema teh ngahormat dengan harta kakayaan wungkul. Jelema teh ngahormat dengan beunghar wungkul, turun tina mobil kakara ngahormat, ayeuna mah loba duit kakara dihormat. Bode Sidawala kieu mah boro-boro. Hayo da kekesen, komo jelema sangsara mah. Padahal nu beunghar mah eueuh jeung sangsara rek kumaha hirupna. Bener wala bener. Boga elap ke tim hayang ngusip oge aing di balong aya meunana sisukan we da teu geblek duit. elap ke tim Toha Tah tidinya mikir mana itu bagian itu bapak teh gede bohong. Nah bener bapak teh orang sawarga. Jawab bapak lengkal ngahulang. dah Walar Kakang Semar. Jawab, hei Semar bener nangka badan ayah siap dah tunggu masih dah biasa we lah si edan pokoknya nanaonan we lagi ari kudu ting mah dewek kudu ngajawab nya kedah bapak teu da unek-unek ka si abdi kieu ya cu anu diomongkeun ku si laing dia teh memang bener yen dewek teh sabenerna urang sawarga Maniloka. iya Laras tapi ieu teh rahasia gede cu malahan lamun si laing hayang apal sabenerna sawarga Maniloka teh nu aing kitu bapak nu dewek ya tuh dipercaya ada malah wadul percaya sawarga anu bapak menya beas nganyuk utang diri dieu ngan tugas dewek ayeuna di dieu cu dina makom ieu dewek teh boga dulur teh opat hiji ransasan geus maot lanceuk bapak panggedena baheula maot teh dina mangsa marebutkeun layang jamu sekali musada. Kadua mangsi laing nyaeta Sang Hyang Antaga atawa Togog baheula mah aing teh ngaran teh Sang Hyang Ismaya adi dewek Sang Hyang Antaga si Togog taran sasante paeh maot teh ku dewek jeung si Togog beulah awakna sabab marebutkeun layang jamu sekali musada. dah Tah nu katilu teh Otipati Jagatnata Raja Triloka. Tah eta teh adi dewek ngan dewek boga tugas pikeun cicing di dunia turun ne aing ka dunya ka dieu jeung si Togog mangabdi na teh ka raja-raja anu balaleungar raja-raja anu sarakah dewek mah ngabdi nya teh ka raja anu adil palamarta anu nyakel layang jamu sekali musada nya teh Yudhistira bijaksana naon si Togog di ditu lain goreng si Togog teh supaya ngagiringkeun eta raja-raja anu teu balik datang ka dieu diwara ku aing diwara ku Panawa eta tugasna teh tugas keneh dan lobana aya bonus eta mah oh gitu Pak heeh tah eta sawarga teh dititipkeun ka Otipati Jagatnata ayeuna ngarajaan Triloka dah hari tri teh tilu air loka teh alam ngarajaan tilu alam hiji alam sawarga kadua alam Madyapada alam kajinan katilu alam marcapada di alam dunya
Iya teh di bawah pimpinan Otipati. Hayang nyaho. Lain bohong, ngan aing can waktuna sia dibubuka itu. Panyangken lalakona. Can boga ijazah. Can lulus. Upami laras ieu Otipati Mang berarti Mang Otipati Jagatnata terahi Bapak Raja Triloka nyata raja mana namanya teh? Sawarga Madya Pada jeung Marcapada tah tilu alam kalebet alam dieu alam Marcapada berarti di bawah pimpinan Otipati tah upami kitu pikeun ngabuktikeun ieu kejadian jeung unek-unek Sidawala Bapak Widian Sidawala angkat ka sawarga Maniloka uluh ya anjir terus sagawaya dedengan teu sia ka sawarga semohon ngenaonan sia ulog tong boro ka sawarga sia ka Mario kok gelinglung teh Mario pakai GPS. Widian Bapak Sidawala rek ka sawarga Maniloka hoyong penak langsung jeung yang Otipati Jagatnata Raja Triloka Widian si Bapak hayang ngabuktikeun jeung aya unek-unek anu perlu ditepikeun ka yang Otipati Mang Otipati Jagatnata Raja Triloka Widian Bapak ai babatok sia ceuk aing can waktuna sabar sanesan waktuna ayeuna waktuna Widian ai babatok sia anya ge patuman lah goblok teh mah jeung ka sawarga sia teh di dia ngawon meri jeung aing Widian Pak ya dengekeun ku si laing aing ngidinan si laing ka sawarga bus ka itu ka sawarga sia teh sawarga pasti kabeh bakal tanda tanya ka aing nah naonan ya aing maksudnya nita sia ka sawarga sedengkeun lain waktuna apaan aing teh keur nyumput buni di Caang nebrak bari jeung teh kata mong tugas aing teh di dieu lamun sia ka sawarga rek kamolekerkeun aing anjir itu politik atau bener gitu ya lamun sia ka sawarga ka itu sarua we nya ngabokirkeun aing saha di dieu pokona Widian ya Bapak Widian ye denge ku sia aya aturan asup ka sawarga goblok teu sagawaya ieu aturan ieu geus dijieun ku aing sawarga teu meunang bisa asup sagawaya jelema ka asup sia sarajan sia anak aing teu bisa sagawaya asup ka sawarga maka jeung teu sagawaya da kuring mah hayang panggil jeung Otipati bana teh emang ai can waktuna goblok Widian lah di Widian syukur tadi Widian ini sorangan aing wala istighbar da wala nyebut da wala buah-buah kesurupan sia teh kesurupan karuhun kumaha karuhun naon karuhun ka anak kaluhur goblok tapi sia teh ya ingin bibir yang heuri we euy sok sia nurut ka aing ye dina nyana ge si lain ka itu da pasti bakal dihalangan ku para dewa sabab sia lain wayah lamun sia dihalangan gablek naon sia ka sawarga boga bakal naon itu teh dewa jara rago da sia teh rek nyalawan ka dewa mangengken ka batur bu itu si edan gablek naon sia teh ini ka sawarga berarti bapak teh hariwang ya heueuh sabab aya aturan asup ka sawarga teh sagawaya jelema lamun asup sia bakal dihadang ku para dewa aing terido sia di loga halang batur berarti bapak teh hariwang ka hamba heueuh tah upami bapak hariwang ulah hariwang bapak tenang bapak di dieu sabab kuring boga bekal naon sakieu teh abdi mah naon upami bapak hariwang tina hariwang bapak kasim abdi heueuh gablek naon sia sakieu teh abdi mah naon leuleus bapak ayeuna bapak teuing Kakang Semar aduh kunaon da wala kunaon anjir Pak Jang leuleus aing Jang Pak kunaon Pak leuleus Jang ya
api acting ya oh aing acting supaya aing dipikasieun supaya si Dawala dipikasieun ku aing eueuh acting teu jangan acting malah udang gedutana lolol itu udang acting yang nyaho lah nah ujung lulus ku prabu ya waduh pilih kasih ke anak waktu itu nah si teh naon diablek ilmu ti mana sia ilmu kitu goblok puasa Ramadan kitu tamat si teh kunaon ya bapak mana Dawala hariwang pante aya anak yang lulus ya waduh udang genut sageurkeun dewek jang damang pak aya anak jang waduh lagi nyaho kebarengan ti baheula sajing aing tong boro leuleus siap memegat angkot eureun-eureun nyawat bukan duit kadunya teh heula aing daripada si ade nyawa uyah teh sok cek aing sok mau ngah tapangi semar sia sok ka aing hayang ngusir ka aing nu teh ieu teh bener akad teh sok saudara hayang nyaho ka bapak aing leus ka aing leuskeun da bapak geus badami di mana bener hayang leuleus sok cobaan aing leuleus mana cepot udang karasa antep Dawala tong dicageurkeun teh si goblok malah cenah leuleus deui cenah si edan Dawala Dawala karasa nyebut acting ka abdi Dawala leuleus Dawala ngan aya nu heuras naon nu heuras huntu da huntu mah heuras wae mah bisa leuleus sok kumaha geus kieu Dawala ampun Dawala cageurkeun aing Dawala antep wae tengah ganggu tapi ngobrol tengah ganggu sok bade kumaha keun antep jangkeng geus-geusan cageurkeun bete bangor ganeng aya si eta teh ke urang geus ngaliwat geus naon cageurkeun baik-baik goblok geus kayaknya mana gua aing mah rame sok jang karunya cageurkeun jang teu kudu direret cager astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi Gusti Dawala ilmu naon eta Dawala matang oge ulang macam-macam ka abdi Dawala disangka mana Dawala Dawala mana didukung ku aing Dawala tenang ngan omat eta ilmu leuleus sudah dikaingkeun deui bahaya Dawala bahaya anjir eta ilmu nepi ka kitu Gusti nu ambu mengiti mana sia Dawala menang itikuri atuh puasa segala rupa oge atuh mun kitu manehna puasa teh isuk-isuk geus kopi ai saur lempang gede na dengan isuk-isuk dengan kopi ting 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 heeh bahas di rokok jarum coklat lamun aing boga ilmu kitu resepnya kumaha ka si Dawala kumaha tah aya we geulis ngaliwat neng bogo ka abdi pasti jawab nanti henteu bener neng teh bogo henteu cenah lulus neng kuprak kalau nanti labu terus kumaha tah bawa ku aing ke mana kana poek rek di kumaha rek di kumaha jadi caangan ku aing Merupakan jangan gua yang bakal dulu. Yang gue dari caang lah kado poek. Ayo tukang bakso, mang beli bakso, banyak. Menang jangan kudu beli, terbuka duit, arti bisa, lulus mang, kupra, cokot bakso nak gua.